sabutku malaikat tang tumurang pesakara. Nyawang angesek mepai urat beak tempo kudu pindah nyamper ke alam barja. Geus waktu ningali lemur ngajuk-juk ke alam kubur. Menang ali geus diukur mahike awak satu jujur. Keengah geradung menang ali geus diukur mahike awak satu jujur rek naon anu dibawa duit loba sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh. Bela nafsu pasea menang tisuk sruk tidung-dung besok dipake adigung kana sholat mabok linglung waktu jakat nagek. Ibadah kateler-teler nepi kanyang kulu ngale di tengah imah ngagolek ngajolopong diruban dirim ditarunggung. Dirium ditarungguan Paji Nurdi lagadar datang pasara dede. Stigbarwa nyage beti lumengis gambar bacampur jeng waras setan mah serimu puas setan mah serimu puas. Masya Allah dang harta anu undung-undung pakaian duit satatu ngan make boe asihmu ditambah kaijeng padu. Lawang amal geus ditutup hanjakal waktu keur hirup talangke bet teu sanggu. Paingan Rasul ngelingan dunya mah pangibaraan abet kamalinaan tong boyan teu nyubadana ieu. Dugeuning geus jang parah ruku padung rapku lemah poek rupak jangan tuh genang ngarumas nunggali susah dosa kanu rek maturan gesan cicing babarengan. Merayuh mak mana sobat mana dulur gening balalika lembur tematuran di kubur sumawo nambahan umur. Oge harta banda kuring nu dipukit berang peting cik mana cik mana nurek ngedeki. Gening geus ieu mah kuring hanjaka aduh hanjaka nyapa sarit sukandi ngan harta nu digugulung ngecep didi ayeuna geuning kaduh. Nah
naon ker panjing lar sedia ti cerik nyata peri nahan kuci mata geti harta magening tenoli kurang mana sehat geus ulah reksa sambat tegunang geus kaliwa tong hantem hanjakalan pantu kurang ngelingan pek tanggung ngejawab sorangan gerak jawab pariksaan pare muter parantosan mangga urang lawan nyepan sugan sinarang jalan sugan ngajadi kemaslah kata kuping ye pepeling mugisi jadi pepeling.